selaku kepala desa di Sarangan ku kasih perencanaan ASN, kami dua ASN, terus Ibi bersama kami, itu jangka waktunya 6 tahun selama pemerintahan kepala desa. Jadi berlaku di bawah itu 6 tahun. Tapi apakah nanti Indonesia harus itu usulan yang hari ini kita nyatakan itu memang harus 6 tahun. Maka para RT, sadayana oleh para RW, langsung ke RT, jadi usulannya dirumuskan misalkan dengan contohkan orang teh ngarojong teh biasa dirojong kita ku sararea, tapi RT kurang itu yang usulan misalnya. Kenapa kita harus ini panggilan terkait saran visi dan misi memang tidak pada kepala desa itu harus memasukkan visi dan misi itu dari prioritas dan usulan. Tapi dipadukan sareng usulan panggilan di masyarakat melalui pada saran RW. Misi simkuring salah sajinan yaitu berkaitan dengan infrastruktur dan hiji anu kadua. Sebab berdasarkan Permendagri nomor 19 2017 di acara kerugian meskipun itu ada 4 bidang yang harus dibangun, tapi tidak mesti ada jadi lamun ayeuna kepala desa asumsi ngukur ngabangun jalan TPT akhirnya dibangun tahun harap geus rusak deui. Apa artinya RPJMD 6 tahunan gitu kan. Tapi harus ada bidang yang lain. Tapi bisa juga jadi prioritas itu maksudnya itu kan. Kenapa harus ada RPJMDes? Karena semua usulan dari bawah itu harus masuk kepada dokumen RPJMDes. Tapi masalah pendanaannya tidak harus dari dana desa maksudnya itu kan. Sebab mungkin di desa tim akan dibahas usulan semua masuk. Terus saya jadi formatnya sing kalma eta formatnya data. Yes, formatnya itu. Kan pembinaan enggak usah, kan bagian di desa kita ada berita apa? Iya. Menurut karena pembinaan naon, karena pemberdayaan naon, saya upami tos apal teu janten masalah. Tapi pembicaraan apa atau si global kieu heula. Iya. Oke, bagian desa tim perumus RPJMDes yang berjumlah ada yang 13, ada yang 9 orang tergantung kebutuhan. Nanti panis deh. Simkuring nyungkeun semua usulan ieu dimasukkeun dina usulan ieu engke kana RPJMDes paling lambat dinten Senin. Jadi engke wengi muncul deui artinya aya jadi usulan cari asupkeun misalkan kan. Nah, terakhir poe Senin lamun lewat di poe Senin berarti nanti tidak akan diketahui RW mana RT nya menjadi prioritas nyatana dimasukkan bakal dimasukkeun kan berarti bakal ditinggalkeun ku RW anu lain gitu kan. Dari mana masing-masing RW, masing-masing RT silakan aya usulan dijagokeun gitu kan. Misalkan ayeuna RW 7 RT 1 naon dijagokeunana tah oge RW 5 RT 2 naon dijagokeunana engke dimasukkeun dirempukeun di dieu. Simkuring nyungkeun dina usulan ieu ulah kurang ti 5 usulan diprioritaskeun. RT 1 RW 7 usulan ka 1 anu kadua anu katilu ka 4 ka 5 anu kaderna makeun tinggalkeun artinya lain tinggalkeun asupkeun dengan masana ulah direngkingkeun we angkat dugi ka 5. Kenapa dugi ka 5? Sebab anu 5 eta lamun engke sataun hiji misalkan satu RT berarti sudah bisa mencakup 5 tahunan. Mati simkuring mulai RPJMDes berlaku simkuring ke tahun 2022 oke. Ayeuna simkuring diangkat tahun 2021 masih neraskeun kebijakan kepala desa nu kamari sanesna mah. Kamari panginten puntennya pernah kuping, punten kepala RT berduping kan geuningan memang di Jalan Lengkong aya pernah ngahot mic kamari nya. Sarasa eta hot mic uangna dina tahap kedua tapi can turun. Ngan bageur pemborong kan baik saya orang bereskan heula kagok. Kenapa saya menyuruh pemborong? Kenapa tidak oleh putra daerah, oleh orang bersangkutan? Karena hot mic itu harus tenaga ahli. Beda jeung urang yang TPT atawa jalan gitu kan. Di urang loba lah tukang tembok gitunya. Ayeuna tukang aden itu urang nu digaraweuna maksudnya gitu. Kan lamun kitu ari hot mic mah kamari oge dipenunjukkan ahli kan itu bukan kewenangan memang
memang salah satu kewenangan sok sa nu ahli dina ngahotmik. Ternyata putra daerah di urang aya memeh kabatur IP infrastruktur provinsi disebut IP-nya kasohor dengan ban pro. Sabaraha jumlahna 51.700.000. Anu kadua tina dana desa ti pusat tahap kedua ayeuna kapan cairna? Nyata di bulan Oktober ayeuna teh acan cair saresna mah. Tapi pembangunan dah kapok kurang beres ke 500 meter dan memang berdasarkan hasil PR anu kamari ya kita 500 meter sudah sampai ke Samarang Pokok. Kapan dilanjutkan anak? Nah, sesuai dengan misi Simkuring 2022 berarti atau dilanjutkan tahun 2022 alhamdulillah Pak Kades berusaha nabi membuat RPJMdes berarti desa terbuka tujuan pembangunan. Bagi seluruh pembangunan itu jangan lepas dari RPJMdes, tapi pendanaan bisa dari dana desa, dari pusat APBN, bisa dari IP, provinsi, bisa dari ADD, anggaran dana desa dari kabupaten, bisa dari pihak lain yang tidak mengikat, atau misalkan dari aspirasi, misalkan ayeuna RT ngasihkeun proposal kimil kan KPU dan bukan dewan misalkan itu dewan minta dewan KPU DPU direalisasi gitu kan. Nah usulan eta mah tidak mesti harus prioritas, dan prioritas kayak gimana anu dimusarkan ayeuna anu didanai ku dana desa di Jakarta teh bisa ya kieu Pak. Nah ada lima Pak Kades basa musyawarah teh usulan anu kahiji teh kieu rumusah. Tapi betul lamun teu aya urang sanajan ceurik getih 6 tahun kudu aya eta moal bisa. Kumaha kenapa lamun ieu pas aya gitu kan. Tapi teu kada naik. Nah, gitu kan. Berarti engke bakal tuluy we yang ngaranjal ka luhur. Da sabab RPJM 6 tahun teh bisa berlaku ngaji masukna kana bidang pemberdayaan. Tapi kan we eta mah bagian desa we. Apakah akan kada naik atau tidak? Nah, nanti engke dirumuskan apa yang jadi prioritas atau tidak. Tapi sampai hari ini dari pihak pemerintah memang belum ada pendanaan semacam itu. Tapi bisa dialokasikan di mana? Lamun orang sepakat musyawarah ieu desa Samarang da insyaallah pangeutan November bakal menang DBH. DBH itu bisa dialokasikan ke mana kebijakan kepala desa gitu kan. Nah misalkan KRT, KRW ya aya DBH dengan punten informasi sana DBH aya nama teh Bandung Telepat ngan ukur sadesa di kamari Maji Samsu 224 juta. Ayeuna mah sebenarnya ngan ukur 8 miliar kalau dibagi 420 desa kabupaten paling teh 120 jutaan. Tinggal 40 opat.